mutamasilen, mutakoriben, mutajanisen. Aya tilu. Ari mutamasilen hartosna teh silih sarupaan. Ari mutakoriben hartosna teh silih deketan. Ari mutajanisen hartosna teh silih jinisan. Kenapa yang ngerti gitu lagi? Idegom ayam mutamasilen, ayam mutakoriben, ayam mutajanisen. Piraku diliwatnya. Ayam mutamasilen, mutakoriben, mutajanisen. Ari mutamasilen hartosna teh silih sarupaan. Mutakoriben hartosna teh silih deketan. Mutajanisen hartosna teh silih jinisan. Saatos kieu nya yos kewe diseratna nya. Ari mutamasilen nu kahiji tadi teh silih sarupaan. Qaidahna inpis sifati wal makhoriji tapak harfa nifal mislai nipihi ma'ahak. Hartosna teh lamun sami sifat na sareng makhrojna dua huruf idgom mislen kasebatna. Berarti mutamasilen anu silih sarupaan teh antara huruf kahiji jeung huruf kadua sami sapertoskeun ba mayunan ba. Conto ib rib bi asoka idrib bi asoka kahiji nu kahiji teh aya mutamasilen hartosna silih sarupaan. Teges nama cekamari hurufna a akur. Sami makhroj sami sifat. Teges nama hurufna akur. Sapertoskeun ba mayunan ba. Ari ba jeung ba teh hurufna teh sa sami. Makhrojna sami kaluarna teh tina bibir dua ba ba. Sifatna oge sami sabab hurufna sami. Contoh ba mayunan ba teh sapertoskeun irib bi asoka huruf nu kahiji ba nu kadua ba. Lamun diidegomkeun idrib bi asoka namina teh idegom mutama silen. Nah, jadi pangna disebut mutama silen teh pedah huruf kahiji jeung kadua nasa sami nya sami makhraj sami sifat ngucapkeunana tidinya sifatna oge tidinya keun masalah sifat mah heula nya nu penting di mana-mana hurufna sami pasti sorana ge bakal kumaha sami sora ba sareng ba pasti bakal kumaha bakal sami ngaranna idegom mutamasilen. Ari mutamasilen teh hartosna silih sarupaan pedah huruf kahiji jeung nu kadua teh sarupa. Ari sarupa teh sami nya. Eta kahiji sapertoskeun ba mayunan ba idrib bi asoka. Eta kahiji. Nu kadua idgom teh aya mutakoriben. Ari mutakoriben teh hartosna silih deketan. Ari mutamasilen mah sami nya. Ari mutakoriben mah padeukeut silih deketan. Tingali heula dina kaidahna. Wa iya kuna mahrojan takoroba wa pisipatih tala fayulakoba. Hartosna kumaha? Wa deket mahrojan
maksud silih deketan? Tanya. Deket. Didinya teh bahasa nate deket makrojena. Ngan peda. Beda sifatna. Ayana fokus sela kana makhraj. Ari makhraj teh tempat keluar atawa cara ngucapkeun. Cara ngucapkeunana teh padeukeut. Berarti hurufna teh henteu ari sami mah ngan peda padeukeut. Henteu ari sami mah ngan peda padeukeut.